Calon jamaah haji di Kabupaten Cianjur Anureana Sarebu 361 urang bolai miang. Pihak Depag Cianjur geus ngalakonan sosialisasi patali kana bolaina eta jadwal miang para calon jamaah haji luyu kana aturan pamarentah. Pihak anu ngokolakeun haji jeung umroh kemenag Kabupaten Cianjur mayang ngalakonan sosialisasi ka para calon jamaah haji patali kana kacindekan pamarentah geuning ngabolaykeun jadwal miang jamaah haji ka tanah suci balukar pandemi COVID-19. Dumasarkan data anu aya di Kemenag 1361 calon jamaah haji anu geus saya gamiang tanggal 20 Juni nu bakal datang kapaksa dibolaikeun. Pihak panitia penyelenggara haji dan umroh Depag Cianjur nembrakeun leuwih ti 1000 calon jamaah haji Cianjur tuhu kana aturan ti pamarentah. Pikeun prak-prakan miang satuluyna, pihakna masih ngadago bewara satuluyna ti pamarentah nili kana kahayaan pandemi COVID-19 anu kiwari masih mahabu. Dari kejadian ini, dari jamaah sampai saat ini, karena ini baru satu hari sejak pembatalan keputusan daripada Menteri Agama, dan kami pun menerima informasi tersebut. Kemudian kami pada waktu hari Selasa kemarin itu melaksanakan Zoom meeting dengan PHU Kanwil Jawa Barat dan memberikan arahan terhadap kami sebagai kepala seksi, kepala kemenag, dan dihadiri oleh PKKBAHU Jawa Barat juga. Nah, kami, peran kami, berkewajiban kami adalah memberikan sosialisasi dan edukasi terhadap calon jamaah haji yang telah melunasi. Patali kana bolai miang na eta jamaah haji, tim Kemenag Kabupaten Cianjur rancangna bakal mayeng nyorang sosialisasi ka sakumna calon jamaah haji anu geus kadaptar tur anu bakal miang taun ieu. Sangkan taya nu salah paham kana kawijakan anu geus dipedalkeun ku Kementerian Agama Republik Indonesia. Heri Setiawan, Bandung TV.